Ya la kalbin, ya la kalbin syurorah kad tawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Ala jami'i ma manna bihi alaina wa ala al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat bal wa ala alamin biwujudi wa maulidi wa bi'zati nabiyihi wa habibihi wa rasulih wa safiyihi wa kalimihi wa khalilih insani aynil wujud wa sabab fi kulli mawujud صاحب اللواء المعقود والحوض المورود والمقام المحمود وإمام كل عابد لله وحبيب المعبود وأفضل كل مولود سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال تعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم Azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sadaqallahul aliyyul azim wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama ana rahmatun muhdah sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim para jamaah sadayana anu kalintang dicintai anu kalintang di
urang wajib syukur ka Allah ku kauntungan anu pohara ieu. Untung naon? Untung urang didamel ku Allah. Terus untung urang dipaparinan warna-warni kanikmatan ku Allah. Kasalametan, kabahagiaan, kamulyaan, ketenangan batin, keamanan, kesehatan, kekuatan, kecerdasan. Untung dipaparingan batur hirup. Ayah saroge, ayah bojok, aya indung, aya bapak, aya nini, aya aki, aya anak, aya incu, aya buyut jeung saterusna, aya dulur, adi lanceuk, aya paman, bibi, buah, aya dulur-dulur sabraina, aya sabraina minum, mintelu jeng seterusnya, ayah alok, jeng turunanana, ayah sobat, ayah tetangga, ayah baraya, oke ayah pemerintah, ayah rakyat, ayah dunungan, ayah karyawan, ayah guru, ayah murid. Masya Allah, itu nikmat anu pohara ti Allah. Nikmat nu pohara ti Allah ieu aya nu pangagung-agungna kauntungan ka urang nu kudu leuwih disyukuran ku urang. Naon? Nyaeta urang dipaparinan iman, dipaparinan Islam. Ditu tadi dipaparinan ihsan. Naon ari iman? Nyaeta kepercayaan dina hate, keyakinan anu bercampur baur jeung rasa cinta jeung rasa ngagungkeun kahiji ka Allah Pangeran anu hak dan anu persifat kalayan sadaya sifat kasampurnaan anu maha suci dina sakabeh sifat kakurangan. Oge nu kadua ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasulna Allah anu paling akhir, anu nutup sadaya karasulan sadaya kanabian, anu syariatna nu dicana kumantenanana nyalin kana sadaya syariat para rasul anu dipayun, sehingga tidak boleh deui aya syariat di muka bumi salianti syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, anu mantenanana ku Allah didamel kakasihna nu paling dipika cinta, kakasihna anu paling diunggulkeun. Oke mantenanana ku Allah Ta'ala didamel rahmat, tegesna wujud welas asihna Allah kasadaya ciptaan Allah. Nu disebat rahmatan lil alamin. Oge mantenanana didamel rahmat khusus. Aya rahmatan lil alamin ma rahmat umum. Kafir ge kabagian, setan ge kabagian. Kabagian
kabeh makhluk kebagian. Ya deui rahmat anu khusus nu spesial nu tadi dibahas. Yaeta rahmat kasakur nu iman, sakur nu cinta, sakur nu ngagungkeun ka Allah, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta mah rahmatna khusus ieu nu diisyaratkeun ku dawuhan Allah bil mu'minina raufur rahim. Kumaha khusus teh, spesial teh? Aya rahmat umumah, aya batasan. Kumaha aya batasan teh? Kapir meunang rahmat ngan batasanana nepi ka maot. Dina maot tadi dumah teu meunang rahmat. Setan iblis meunang rahmat ka meunang ngan batasanana kitu nepi ka poe kiamah. Da paehna dina poe kiamah. Nah, kumaha geus poe kiamah teu meunang rahmat ibu. Aya rahmat anu umum. Yo, aya rahmat khusus kumaha? Aya rahmat khusus mah. Rahmat anu abadi. Geus maot oge tuluy meunang welas asih Allah. Meunang welas asihna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Budang di kubur terus meunang. Nepi ka iraha, nepi ka eueureuna. Nepi ka nagri rahmat anu sajatina nyaeta surga. Rahmat anu sampurna ayana di mana? Di surga. Ari nu memeh asup ka surga eta teh nyaeta tina hiji rahmat anu ku Allah didamel rahmat teh 100 bagian. Nu hiji ku Allah eta welas kasih dibagi-bagi ka sakabeh makhluk. Jelema, jin, setan, sato hewan, pokona kabeh makhluk boga kabagian kabeh. Ku rahmat anu hiji ieu nu dibagikeun ka sakabeh makhluk, maka sakabeh makhluk ku Allah dibere nyata. Dina atina kapapada walaupun henteu merata. Hatta singa sato galak buaya ya naon bae badak orai ku Allah diberenya ka keluarga nama diberenya ka pamajikana nama ka salaki nama diberenya ka anak nama ka turunan nama ka bangsa nama. Ya. Kami makhluk di dunia. Naon bae nu disebut galak, nu disebut jahat, ya jahat galak teh teu ka kami. Pasti aya we anu dipikanya. Ya. Cenah si anu pembunuh dan sebagainya ayah anu dipikanya aku manya. Ya malah
nya afet kadang terjadi kanu beda jenis lah. Ayahnya ah jelema ka uci ya ka anjing ka sato hewan ayahnya afet ka benda mati nya ah karena sepeda butuh ya nya ah karena memobilan kadinang nak dinang menangnya di nasional butut bana oke di kereta ya yang ku awi itu di bengketan anakku karet sok pilihan ku batur batre anu urut ya dan ya ahadu kumah kadinang nak dinang ya gitu kayaknya ah karena datang kalah dan karena kemang-kemangan cekurang makanan barang tepira tapi akhirnya ah wah kan tetap tong aneh namun akhirnya ningali jelemaknya ah kapal pada jelemak lalakinya ah ka awewe, awewe-nya ah ka lalaki. Laki yeu pikiran urang teh. Eta betnya ah etanya. Lalaki eta ka awewe eta sakitu awewe na teh goreng patung. Ke rumah pohang. Nya demes nya tekok si mes kok lumpang papariola awak budu itu nah tapi tadi lagi si etak menikahnya tong make tapi tong boromah kanu sarwa jenis kan iuma karena barang tepira nyah mah nya karena barang tepira malah kapung-kapung nu dipikanya teh nutup manfaat malah kapung-kapung nu dipikanya teh nu nyelakakeun kitu kan nyelakakeun batur nyelakakeun dirina arinya ah gitu ah gitu kunyah boga anak mabok terus gitu teh sok maling deh tapi kabea barang tatala di palingan ayah hayam ayah doma kasenal-senal lalu ngitar tatala katangkep kukulis itu katangkep kukulis tapi kaya indungna ngejual sawah hayang nyalametkeun anak supaya henteu dihukum padahal eta teh hukuman padahal gesidik ku sorangan teu mampu ngawarah tiga da ulah anak mesing anak salah ge dihukum mah ulah we nepi ka jenting beak sawah beak tanah gitu tanya gesidik nyilakakeun ka sararea batur mah saeta ditangkep ku polisi teh numpel ya ieu mah indungna mah nepi ka ngajual sawah tuh naon da sareng jadi kajenting kana matak nyilakakeun nya aman mungkin terjadi bisa terjadi. Tak ianya ahlu disebut rahmat cek bahasa agama atau bahasa Arab cek bahasa urang mah bahasa Sunda welas asih bebeknya tak ianya kan dibagi ku Allah kabeh dibagi kabeh dibagi rasanya aneh rasa bebek dibagi
tak ianya ahlu dibagikan ku Allah teh nya eta tina hiji bagiannya ah anu ieu hiji bagiannya ah teh nya eta tina 100 bagian nya ah welas asih Allah rahmat Allah ari nu 89 dikasahakeun dipaparinkeun dipaparinkeun anak ku Allah teh khusus ka ahli surga. Anu mana ieu ahli surga teh afan jumlahna teh teu loba. Dina keterangan disebutkeun dina per 1000 jalma anu ku Allah didamel nu dihirupkeun kan nu dinyawaan yo emo dina per 1000 na teh ngan saurang nu dipilih ku Allah picaloneun ahli surga nu ku Allah taala didamel ahli surga teh ngan saurang dina per 1000 jadi lamun jumlah jelema di zaman Nabi Adam alaihi salatu wassalam dugi jalma anu pang akhirna dilahirkeun ka alam dunya pang akhirna dinyawaan di alam dunya ieu kan ke di mana dina poe kiamat tah eta ku Allah dipilih hiji dina persaribu teh didamel ahli surga ku Allah tegasna ku Allah dihidayahan di alam dunia nah, ya dituduh di Allah sina iman ka Allah sina iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sina cinta sina ngagungkeun ka Allah oge ka Kanjeng Nabi Muhammad nah, itu artinya sabab lamun beriman ka Allah teiman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tecinta tengagungkeun ka Allah oge tecinta tengagungkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keukeuh moal dijieun ahli surga ku Allah mun iman ka Allah wungkul Allah mah iman sebagai pangeran, tapi ka Kanjeng Nabi Muhammad teu iman sebagai rasul. Geukeuh moal kabagian surga. Iman ka para rasul nu dipayun ka Kanjeng Nabi Adam, iman jeung Nabi Musa, Kanjeng Nabi Isa, iman sebagai rasul. Tapi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu iman, teu cinta, teu ngagungkeun geukeuh moal dijieun ahli surga ku Allah. Disebutna ge kafir we anger. Nu teu iman ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, jang aku iman ka Allah, iman ka Kanjeng Nabi Musa, iman ka Kanjeng Nabi Isa dan sebagainya. Nah, ini perlu dicatat, timbul pertanyaan. Ari umat Rasul nu dipayung sateu acan Nabi urang dilahirkeun, sateu acan Nabi urang diutus di alam dunia. Nah, iman kitu ka Kanjeng Nabi Muhammad. Salah-salah. Timbul deui pertanyaan, ari para nabina, para rasulna, gitu kan? Nah, iman kitu ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jawabanna nyakan tenang atuh. Ya? Nyakan tenang atuh. Nyapuguh atuh. Moal aya hiji nabi hiji rasul nu diutus ku Allah, angin sadayana iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngagungkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjanji bade bumela ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge moal aya umat rasul manapun anu dipayun anu teu iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
sadayana pada iman, sadayana pada ngagungkeun, sadayana pada cinta, kan? Sadayana pada berjanji siap bumela ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di mana urangnya? Tina nemuan Allah dina Quran. Allah dadau a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyin. Lama ataitukum min kitabi wa hikmati, ya. Ila akhiril ayah. Anu di ujungna wa tu'minun nabihi wala tansurna. Qala aqrartum ala dhalikum isri. Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahid. Anu ma'nana wallahu alim bi muradihi, Allah subhanahu wa ta'ala baheula. Baheula iraha nemutkeun sebagian ahli tafsir samemeh diwujudkeun di alam dunia. Dina alam arwah kene. Yeah. Bahwa di alam arwah ku Allah subhanahu wa ta'ala sadaya para nabi, para rasul sareng umatna masing-masing margitos aya ari dina ketetapan Allah masih asibe pi mukminen pi kafirin geus aya di zaman alam arwah kene teh geus aya mana mukmin mana kafir gitu kan. Bihin pinasti anyar pinanggih cekolatnya. Bihin hin tenaon nyaeta di azali. Pinasti dipastikeunana si ieu mukmin si ieu kafir, gitu kan? Anyar di mana anyar di dunia. Pinanggih kapanggihna di dunia. Gitu kan? Maka saja manu iman di dunia nepi ka paehna, heueuh iman baheula teh ya eta teh. Saja manu kafir nepi ka paehna, heueuh anu kafir baheula teh ya eta teh di azalina. Kitu. Tehes atuh. Da katingali dina panghungna. Tungkul kusuk jeung tungkul hees beda. Ayo tungkul he, tungkul hees mah jadi terbisa ancek pasti oleng, nah gitu oleng. Allah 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 Allah. Nah gitu. Kabahulah teh geus nyaksi. Tadina nyaksi eta teh ku Allah diambil perjanjian. Disadaya para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam oge diambil perjanjian, disadaya umat para nabi, umat para rasul anu beriman sadayana diambil perjanjian ku Allah hari tadi alam arwah. Perjanjianana kumaha? Perjanjianana teh kudu iman kabehanana ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ratu minu nabi. Kudu iman Musa bener-benerna mawi make nun taukid tsaqilah. Kan? Make lam anu lam teh di antara maknana makna kosam. Naon kosam teh? Sumpah. Sumpah. Ya. Berjanjilah. Ya. Berjanjilah.
kalian harus beriman dengan sesungguh-sungguhnya beriman ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Walatan surunnah. Oke. Aranyin kabeh kudu nulungan bener-bener. Ya. Singir make nunawan tauhid sakinah kudu bumela bener-bener ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari makna la tu'minun nabihi kudu iman ka Nabi Muhammad maknana iman anu makrunun bil mahabbati wa ta'zim, iman nu dibarengan ku cinta jeung ku ngagungkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, catat ya ku urang. Ya. Kumaha harita waleran sadayana para nabi? Waleran sadayana para rasul alaihimus shalatu wassalam. Oge waleran sadaya umatna harita anu beriman. Anu ketika ku Allah diwujudkeun di dunia memang beriman eta teh. Maka begitu Allah taala dadauh qala aqrartum ala dzalikum aqrartum wa akhadtum ala dzalikum isri. Nah aranyeun kabeh berikrar oke siap memegang teguh karena janji kaulanya pertarasan saat Allah. Maka sadaya para nabi, sadaya para rasul alaihi salatu wasallam sareng umat awalar qulu aqrarna masyaallah qulu aqrarna sadayana pada ngawaler saur sadayana para nabi para rasul akrarna abdi sadaya siap berikrar. Masya Allah abdi sadaya berikrar waleran sadayana para nabi para rasul masya Allah sareng umat anu beriman abdi sadaya berikrar iraha teh berikrar teh harita di zaman naon di zaman harita di alam kumaha harita berikrar kumaha ikrarna ikrarna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kan abdi nyaksi yang aya di pangeran angin Allah oge abdi nyaksi yang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta utusan Allah oge abdi berjanji bade bumela kamantenanana kan ieu ikrarna sadaya para nabi sadaya para rasul alaihi salatu wasalam oge sadaya umatna masing-masing. Nah kumaha dawuhan Allah diwaler deui ku Allah qala dawuhan Allah kan fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin fashhadu maka bersaksilah kalian ya ayo bersaksi aranya kalian wa ana ma'akum minasyahidin maka kami oge beserta aranya ikut bersaksi. Masya Allah nya sadayana we syahadat sadayana. Jadi sadayana disahadatan ku Allah pada syahadat sadayana. Di alam arwah. Nah, begitu Kanjeng Nabi Adam alaihi salatu wasalam dilungsurkeun ke alam dunia.
Lajeng para rasul, para nabi alaihissalatu wassalam diwujudkan ke alam dunia. Maka sadayana mengikrarkan anu tos diikrarkan bahwa bersyahadat di dunia sakumaha anu tos diucapkan di alam arwah ogi ngajarkan syahadat kasadaya umatna sakumaha anu parantos diucapkan di alam arwah. Maka sadayana pada syahadat di alam dunia ieu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Lajeng tidinya para nabi para rasul alaihi wassalatu wassalam maran tenanana gerak masihan uninya ka umatna kan sanes ukur tentang Allah hungkul anu di ajarkeun nu diurukeun ku para nabi para rasul ka umatna teh tapi oge nya eta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibulak-balik keras dina dakwahna dina tablighna para nabi para rasul ya teras we diulang-ulang kumaran tenanana dinasehatkeun kumaran tenanana dikisahkan, dikihikayatkan kumaran tenanana tentang sahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saking seringnya para nabi ngadongeng-dongeng tentang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dugika sadaya umatna para nabi apal persis karena cerita hikayat kisah kan kebesaran oge perjalanan hidup keistimewaan keterpujian kan keunggulan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam malah sahabat-sahabatna gitu kan malah umatna ku Allah taala oge ku para rasul diuningakeun kasadayana umat-umat aranjeunanna sahingga ku seringna didongeng-dongeng kan akhirna sadayana pada nyaho percis kana sifatan ieu nabi akhir zaman ya sahingga nyahona ieu umat para rasul anu dipayun ka nabi urang teh seperti nyaho na aranjeunana na kanu jadi putra-putrana. Allah didawuhkeun ku Allah. Dina surat Al-Baqarah didawuhkeun, ya, dina surat Al-An'am didawuhkeun. Ya kidu Allah, alladzina atainahumul kitab. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Insyaallah. Alladzina atainu humul kitab. Jalma-jalma nuku kami dibere Alkitab. Ya. Yani kitab anu ku Allah dilungsurkeun ka para rasul. Hartosna umat-umat para nabi para rasul nutipayun nampi kitab Allah. Ya'rifunahu kabeh pada nyaraho ka Nabi Muhammad kama ya'rifuna abna'ahum sakumaha nyarahona maramehanana kalau jadi anak-anak nasorangan. Allah ka anak mapan kakutu-kutu lagi nyaraho ka anak mah ya itu aya karangan gitu kan ka kulit-kulitna beda warnanya ho ka anak tabiatna kumaha sifatna ya anak kumaha de goreng anak kanyahuan ku indung bapa na mah kanyahuan oh ya rifunahu kama ya rifuna abnahu dina surat musalas ya sami redaksina kitu
sam ya arifunahu kama ya arifuna abnahu. Wa inna fariqam minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Ngan hanyakal sawarehna di umat para rasul terdahulu sawarehna aya nu nyumputkeun kebenaran ieu. Ya. Disumputkeun kebenaran, yakni cerita tentang Nabi Muhammad teh disumputkeun. Ya. Padahal cenah maranehanna teh geus nyaho persis. Ya. Disumputkeun. Naon mangga disumputkeun? Karena hasud. Karena hasud. Insyaallah. Maka hasud mah ieu panyakit anu bisa melanda kan kajal manu bodoh kajal manu ngerti ajengan oge ingat ya ajengan oge bisa-bisa kan kekenaan penyakit hasud. Naon hasud teh? Hasud teh lamun ningali batur menang nikmat gitu kan sok teu ngeunah hate teh teu ngeunah saharudang. Yeah. Batur numuli motorna haludang na ieu. Batur kitu geus boga jodoh geus kawin haludang na ieu. Batur kawin deui boga pamajikan dua haludang mah saha ieu. Batur namah deui pamajikan beukeuh haludang. Batur namah deui pamajikan tapi ka opat. Waduh, beki. Wah, beki harudang. Dulu ieu nga goreng-goreng, gitu kan? Nga goreng-goreng, kana pamajikan leuwih ti hiji. Saking naon panyakit hasud dina jero. Mun batur meunang kalebihan di Allah, teu meunang. Ya. Oh. Itu kadang-kadang terjadi di ajengan. Hasud deh. Terjadi munang masan terembang tahun-tahun di talar Quran hadis kabatul mah papatah bisa tapi kan ngalengitkeun panyakit dina ati mah hese lajeng geus jadi ajengan sorbana di gedean oge teu bisa leungit ku di gedean sorbana sugan dina mah sagede ban sepeda sorbana aing ganti ku sagede ban Vespa si aing mah sorbana oge. Dengan anger, anger, suka diganti kusegede ban kolektor, angernya, anger aja ngalungkup hulu, anger penyakit hati mah hesek. Ini teu bisa ku masantren unggul, teu bisa ku nalar Quran hadis, teu bisa ku naon atuh ku mujahadah, we ngadua ka Allah mujahadah merangan diri saudara, kan? Merangan hawa nafsu, merangan setan, gitu, kan? Begitu mah, ah, anger, mesin beberebetan Quran hadis gitu kan? Dakwah di panggung sohor, anger banyak kita masuk akhir, batur nyundai majelis taklim, jual haridang, batur maju dakwah nak tablekna, gitu jual haridang, gitu, batur nyun pasantren, haridang, gitu. Tuh bisa terjadi sehingga terjadi gitu kan aya ustad ngagorengkeun ustad sejen aya ajengan ngagoreng ajengan sejen gitu kan aya dai ngagoreng dai eta teh naon asubut ieu siapa naon cenah termasuk awewe lamun dipang nyanungke amuk salaki nyanungke eta teh naon cenah hampuranya awewe hei awewe hampura ai teu diomongkeun da bisi teu nyaho bisi teu sadar ai diomongkeun bisi menyinggung
bingung bu ya, ini ngomong tau, ngomong tau, gitu. Ya itu teh hasut, kumaha make hasut? Ulah salaki boga kahadean ka awewe saja, ulah. Ari salaki kawin deui teh lain dek nyeun kahadean ka awewe eta. Heeh, dek nikahnya. Heeh, rek barang bere. Heeh, rek ngurus. Heeh, rek ngawurukan. Heeh, da kawajiban lalaki ka pamajikan mah teu leuwih dirinya. Benar teu? Ulah. Langkah dulu mayat saya. Cek sahade. Cek ayo lu kolot. Teh saha saya tahu. Ngan jelas mah hari di Sumedang mah. Dongeng di alam juri. Ayana ieu mah dongeng di mana? Di alam juri. Kau mata, kau kasih gung tain deh, ya, mungkin nggak dongeng alam juri. Gitu. Ya, jadi hasud mah dia ayam ayah hasud mah ayah. Jadi tong heran, lamun nggak dengi, nah ayah ustad nggak gorengkan ustad ajengan, ongko ajengan, tapi nggak gorengkan ajengan, gitu kan? Ongko tukang ngaji, tapi nggak goreng-goreng batu. Ayo digoreng-goreng teh, naon goreng deuna. Ya kan? Nah, pedah naon? Oh, pedah maju. Jadi goreng batur alus ieu kalah goreng kanu alus. Ya kan? Batur jadi getol ngaji, tapi goreng kanu getol ngaji. Tuh. Rahmi. Kurang hayati. Jadi koreksi we, kurang atuh. Koreksi. Hasud mah ya hese kalau itu nama. Jadi cilakana urang Yahudi urang Nasrani teh nepi ka ngahalang-halang kanu sejen ulih ulah nepi ka iman tong nepi ka cinta tong nepi ka ngagungkeun tong nepi ka taat ka nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon dasarna? Hasud. Ya. Ari nabi urang sadayana dihasudan. Gan kumaranehanana kaum Yahudi, kaum Nasrani dihasudan nabi urang teh. Ya. Ari nabi urang ngalawan. Nabi urang bela diri. Nah, nabi urang dihasudan teh teu ngalawan teh bila diri sakitu digoreng. Nu hade mah masih digoreng-goreng ge da moal jadi robah jadi goreng. Hade. Hade. So, ieu naon tinggal di ka dieu? Ci susu. Ari ieu naon? Ci kopi. Sok sebut ku sararea ieu ci kopi teh ci susu. Buya sok ngomongkeun. Eta dina panangan Buya teh cai susu. Pan aranyeun teh beuki goblok. Bener teu? Aras. Boga panon teu? Boga panon teu? Boga akal teu? Boga. Sok jawab mah boga panon? Boga akal? Boga. Boga pamilih? Nyaho mana ci kopi? Nah, mana ci susu? Sok sebutkeun ayeuna mah. Buya. Eta dina parangan Buya teh cai susu. Tah anjeun teh kalah ka beukeun naon teh? Goblok. Jadi jelema nu hasud nu ngagogoreng nu hade eta jelema beuki naon? Beuki ngaco, beuki goblok. Beuki hina. Memungkin dirina yang dirina teh tah kitu kalakuanana. Jadi tong keung kudu ngagorengkeun mah ya. Tong ke antong ke urang mah cuek. Hah? Aya nu nyarios Buya kudu abdi jeung di kae di hate. Sori kunaon? Abdi teh Buya digogoreng. Eh, Buya mah tenang. Kan
gepek. Riweuh deui tong dilayani. Urang mah sing tongoy dina ngajalankeun rido pangeran. Urang mah akhlak parpariksa ku urang kula nepi ka boga akhlak nu bote. Nu dicaci kalakuan urang, ucapan urang. Di mana urang geus cicing dina hade, cicing dina keterpujian, meusing ku batur disebut goreng jeung sabangsana, siga bieu tah. Ieu ci kopi geur disebut naon? Susu. Jadi arahnya beuki naon cenah? Beuki goblok. Ece sunda. Ece sunda. Teu perlu nusok bela diri teh ieu jelema salah hayang katutupan tina salah ieu kan kaon bener diri sewot sumpah sumpah demi Allah kita 100 kali geus sumpah tong ayeuna mah geus wani di keureus sabab gerede segala rupa kitu kan geus sabangsana ada mun salah mawi akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gampang-gampang sumpah. Kapapada jelema sugandar gampang-gampang sumpah. Dina hal-hal anu berkaitan jeung jelema percaya atawa henteu ka kuring ye. Mata teu hade yeuh mun ngumbar sumpah teu hade. Komat jamaah buya mah umat. Ulah sok ngumbar sumpah utang leutik demi Allah. Demi Allah teu perlu hayangnya ngarasa bener henteu. Ngaros bener abdi teh. Ngaros bener mah teu perlu sumpah. Abdi cenah disuhunkeun sumpah kitu. Sok sia sumpah, abdi mah moal sumpah pekret talikeun. Taliti naon kasalahan abdi kan anjeun nu capena. Naliti abdi nya. Abdi mah abdi marek masak, abdi marek dengan duit, abdi marek ngaji. Kayak anjeun mah beakeun hirup dipake naliti abdi. Kayak di mana geus jelas salah abdi, sok riungkeun. Kita. Eta sanga. Yes. Mata tugas urang. Kan? Sapa poe sapa penting teh adalah introspeksi bisi dina diri urang teh aya keneh akhlak nu nyimpang tina akhlakna Kanjeng Nabi Muhammad. Bisi aya keneh kalakuan nu nyimpang tina kalakuanna Kanjeng Nabi Muhammad. Bisi aya keneh ucapan nu nyimpang tina ucapanna Kanjeng Nabi Muhammad. Kitu gawe urang. Ari pek teh urang teh da ngalakoreun kasalahan, batur nyaritakeun kasalahan urang teh bener bisa. Cocok gitu kan? Naon sababna? Gitu kan? Sabab urang ngalakoreun kasalahan, batur nyalahkeun, batur ngagogoreng. Eta urang rumasa ngalakoreun kagoreng, nya rumaos ngalakoreun kagoreng. Geus. Teureuy we ku sorangna. Batur nggak goreng oge, okay. Orang makin jadi leweh. Wah, abdi di goreng kuat tuh. Lalu benar, aku datang aku dulu di goreng. Eta mana goreng? Mumun goreng. Gitu, kan? Di mana orang goreng dulu di goreng kuat? Tur buru-buru. Urang teh kudu introspeksi diri, tuluy urang teh ngomean diri urang kanu goreng teh omean. Sira nepi ka hade, nu tercela sira nepi ka terpuji ulah ngadagoan membengkak mengembang ngagoreng-goreng batur ka urang. Di mana urang introspeksi buru-buru dirinya urang ngomean tina kasalahan urang, engke bakal terputus nu ngagogoreng teh moal bisa berkembang. Terputus kumaha? Semet jelema nu nyaho yakin we kana kagorengan urang. Sisana anu terpengaruh ku beja, pan ke teh meureun nalungti ka urang,
Nah dah entuh, ya kan? Padahal sebenarnya mah urang teh heueuh nganti laki tuh. Ayeuna mah geus entuh. Tangke teh mun meunang beja teh barang ningali ka urang kana dah entuh ah mah mah. Aba goreng batur, panas urang minum ngagoreng. Jadi ada urang teh nya, urang iraha. Iya diheula atawa kamari gitu kan. Laki itu buru-buru keter putus. Namun ku urang diengke-engke mersihan diri tina kagorengan eta ke berkembang. Leuwih loba ti jelema nu nyahokna kana kagorengan urang. Tadi mana urang geus bener, geus tobat, geus kitu mah moal aya anu bisa deui, kan? Iya, moal aya anu bisa deui. Artinya moal aya anu boga kakuatan deui keur ngagorengkeun urang secara hakiki sabab dina hakikatna urang geus berubah. Dina goreng jadi naon? Jadi hade. Kan? Eces? Tong hees. Eces ente. Nah. Allah. Tos, nyarios kenaun tak iman anu zaman azali jeung anu di dunia para nabi para rasul sadayana pada iman umatna sadayana pada iman pada cinta pada siap membela sadayana kakanjeung Nabi Muhammad maka kan paham ayeuna nama urang oh nya atuh ari kitu mah. Da geuning para rasul sareng umatna nu dipayun teh da iman geuning ka nabi akhir zaman iman ka nabi urang sahadatna sami baheula teh lain wa asyhadu anna isa rasulullah ruhullah wungkul tapi pasti dirinya aya wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya maranehanna nyaho nyaho aya dina surat lain disebutkan sami alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladzina khasiru anfusahum kan gitu gini kan kan disebutkan kan Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah. Jadi nabi urang mah memeh lahir oge parantos diimani, dicintai, diagungkeun. Ingat. Parantos diikrarkeun. Kan? Oge parantos disyahadatkeun ku sadaya para nabi, para rasul sareng umat. Tentang kanabian karasulan Nabi urang sallallahu alaihi wasallam sate acan Nabi urang di lahir teh teh tangga kaagunganna kelahiran kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah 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 paham paham. Jadi urang ngagungkeun ka nabi urang nu disebut ayeuna muludan urang nganyahokeun kaagungan nabi urang kan nganyahokeun kaistimewaan nabi urang urang mah tinggaleun para nabi para rasul anu tipayun mah sareng umatna sadayana geus nyaho percis ka nabi urang teh saperti nyahona indung bapa ka saha cik ayeuna urang nu ngaku jadi umatna. Nepi ka mana kanyaho urang tentang nabi urang apakah urang geus asuh kana kelas jalma anu sapertos dideuhkeun ku Allah yakni nyahona urang ka nabi urang teh saperti nyahona urang ka anak urang atawa ka acan namun acan berarti eleh umat rasul terdahulu dina nyahokna gitu kan ka nabi urang sadayana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku Allah disaksina ge ieu
umat Rasul terdahulu maku Allah diuningahkan ku Allah dikabarkan ke orang dawan Allah ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahu orang matei ha? Orang matei nah orang maka pun kapun nyahokna ka Rasul teh mun dibandingkan jeung nyahok kana dongeng si Andi Janggotutukan nyahok keneh dongeng si Andi Janggotutukan. Bandingkan jeng dongeng si Rawi nyaho kene karena dongeng si Rawi kan heh anak-anak urang kumaha sok akurkeun jeng dongeng Mickey Mouse atawa Tom and Jerry atawa Upin Ipin atawa naon deh heh Bobo tuh jadi nyaho keneh kanu karari itu katimbang kana bisa jajauhun lah keur pantar urang ieu mah keur pantar urang jajauhun lumata kudu mineng muludan teh meh mineng ngadenge kana teh kaagungan keistimewaan keterpujian kehidupan Kanjeng Nabi Muhammad sing mineng ayana dina naon dina muludan ayana ya lain dina film-film TV lain dina dongeng-dongeng radio lain najan aya mungkin sawaktu-waktu tapi kan lolobana mah ya acara-acara TV teh aya rieuskeun kaagungan Nabi Muhammad. Bener henteu? Ayana di mana cenah? Dina naon? Dina muludan. Maka muludan teh kudu sing mineng. Kayanya saminggu sakali muludan. Sok pesek mungkin ka Pak Ustad, Pak Ustad hayang dipesek. Hayang dicarioskeun. Manakibna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana teu aya makhluk Allah ciptaan Allah nu kagungan manakib anu palagung agungna angin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon ari manakib teh nyaeta sifat-sifat kasayangan. Ya. Ada nabi kaistimewaan kaistiqomahanana dinas. Oke, ada nabi ilmuna kelebihan dina ilmu, kelebihan dina amal, dina katakwaanana, dina akhlakul karimahna, gitu kan? Beh dituna karamat, gitu dah. Beh dituna mun para nabi mah mukjizat, kan? Nah, ieu naon namina teh? Manakib kata jamak dina man obah. Jadi manakib de kata jamak dina naon? Mankobah. Raja na manakib adalah manakib na Kanjeng Nabi Muhammad. Dirinya raja manakib na para rasul, para nabi alaihi wassalatu. Dirinya raja manakib na para wali-wali Allah, para ulama-ulama Allah. Dirinya manakibna para syuhada nu marjuangkeun agama dugi ka maot. Dirinya para solihin, manakibna para solihin. Ya? Kartos henteu? Kartos henteu? Tah muludan teh ieu urang teh keur manakiban manakib numpang hebat-hebat napang agung-agung kan cemot manakiban teh nah perlu manakiban kan tenang da urang kerek kasaha nyonto lamun urang teu nyaho ka jalmi nu rek di picontona kan urang kerek kumaha bisa ngagungkeun mun teu nyaho ka agungan jalmi eta. Orang kerek kumaha cinta lamun teu nyaho pika cintaeunana nu aya dina diri jalmi eta. Eta sih teh.
Eces? Gitu. Udah mana kudu bogoh kasih rilis. Bener rilis. Ya, ini mah contoh. Rilis mana? Luka. Putra saha? Luka. Kumaha teteh Rupina? Luka. Gelis hentenya? Luka. Hari itu pinter hentet? Luka. Cingrek bisa dipaksakan bogoh. Tapi najan teu dikudu-kudu ageuleuteut ngadongeng urang teh ka si Ujang eta teh. Jang, ieu mah jang uing ningali awewe. Perang di mut geus. Ya Allah. Masya Allah, tangan teh jamat terang. Dan alisnya ngejeler pae. Pangamukungku damisnya daun serai kadok nok sepotong jauh malam banyak begitu mapalir macam kenangan Masya Allah kulit lah koneng ya. Subhanallah namun sirmu lempang bina damisna bakal isore dan seru sangarana neng mis urang urang bagina ya umpamana ya aya beureureun rilis aya hampura hampura neng mis deui mah contoh ya hampura beda lain poe contoh lagi contoh hade kan nah kumaha harita jelema nu ngadenge si Ujang eta curinga curinga panasaran panasaran hayang go hayang pangi be dituna hayang wawuh hayang deukeut be dituna hayang mi bojong laras teu laras itu tuh ya maka cara ulama supaya umat ieu cinta ka Allah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya umat ieu cinta ka para nabi ka para rasul alaihi salatu wassalam supaya umat ieu cinta ka para wali ka para siddiqin ka para ulama ka para syuhada ka para solihin radhiyallahu anhu ajmain carana ulama rajin ngadongeng tentang saha tentang keagungan Allah, keagungan Rasul, tentang kesempurnaan anak, tentang wah segala rupa kasayan anak, segala rupa anak, para wali dicarioskeun, para ulama, para sadaya dicarioskeun, ngegeleutreuk we, ajengan mah ngadongeng, engke ge umat teu dikudu-kudu, kudu cinta, engke ge jol panasaran sorangan, hayang tepang sareng Allah, hoyong tepang sareng Rasul, gitu. Gening oh, Allah teh kitu sifatna teh gening jungjunan alam teh kitu sifatna teh gening para wali teh kitu sifatna gening wali anu ulama anu oh, syuhada dan sebagainya nah bakal weh urang teh cinta da mah bisa cinta lamun teu nyaho pika cintana moal bisa resep lamun teu nyaho pikal sebenarnya lakmal bisa ngagungkan hati muntunya hok keagungan mual muji muntuh puji eces nite eces nite nah gitu matang lamun jalma ngebid'ah bid'ah keun karena acara muludan karena manakiban bari ieu jelema teh jelema muslim kaji da belegukna kaji da bodona nah rek kumaha atuh urang jeung umat ieu nyaho jeung cinta yakin ngagungkeun muji ka Allah ka Rasul ari teu nyaho mah ieu rek kumaha sementara majelis para ngadongeng-dongeng nabi teh apan muludan
Majelis paling para dina dongeng-dongeng para wali ngarana manakibang. Eta sungguh. Padahal muludan oge manakib keneh. Ya kan? Ngan diurang tara diistilahkan disebut manakib. Padahal nah, kitab maulid teh kitab manakib rajana manakib. Ya. Kumaha cenah ari eta mun aya jelema ari manakib teh khusus we cenah Kangjeng Sultan Aulia Wungkul. Ieu jelema bodoh, teu nyaheun kaagungan wali. Sadayana para nabi, para rasul alaihi salatu wasalam, para wali Allah, para ulama, para syuhada, para solihin mah ieu kabehanna ge kagungan manakib. Ngaranu para-para mah beda jeung urang jeung pribados ukur para kok jeung para seuneu dian teu boga manakib eueuh dongengkeuneun anak incu eueuh dongengkeuneun sajen malah mungkin boga manakib tapi da lain manakib manakib mah pancarita kahareanna nu aya teh carita kagorenganna we cek incu teh, cek buyu teh, baheula boga aki teh tukang ngadu domba, baheula tukang boga nini, ah tukang ngajualan porkas, baheula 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 boga, jadi dongeng naonana, dongeng gorengna, baheula boga dunur galana teh nyaritakeun ka gorengan batur we, baheula baheula baheula, kada jadi carita pamana. Goreng urang jadi carita, kade urang jadi carita. Mau bisa ditahan, mau bisa dibendung, carita jelema mah. Da anger hirup jelema mah bakal jadi sejarah. Pikeun jalma-jalma nu sabadana. Dek hadena rek gorengna, mata tong jadi jelema nu goreng kitu. Tahan ku urang. Hayang ngalakonan goreng, hayang ngomong nu goreng, gitu. Tahan, kurang. Naon sabab sing inget bakal jadi sejarah. Urang hayang galak kasalaki urang teh entong galak itu jadi sejarah. Baheula nini abdi meuli galak kasalaki. Kasih aki teh. Ulah. Ade bisa jadi nu koret gitu kan. Ah baheula aing boga aki boga nini teh baheula baheula cenah di lemur eta aya nu koret. Tuh. Bisa di halaman eta sejarah. Mun hade nu goreng bakal jadi sejarah. Tuh. Ari abdi kumaha tu abdi teh darumaos di lemak goreng atuh kalakuan goreng ucapan abdi goreng bingung kuat tapi kan ngumpul abdi biasa ngarubah eta sejarahnya bisa satungtung hirup sabab pelaku sejarahna teh apan urang nya kumaha urang hayang ganti sejarahna yo ganti ti ayeuna keneh kalakuanana netek leker meulah jantung gurakan ya. Moal ngalakonan deui ka gorengan. Moal boga deui sifat akhlak ucap anu goreng di ayeuna. Kitu. Ganti kalakuan teh jadi hare leutih heula korek teh jadi bageur. Kumaha engke carita jelema? Nah si Eceh eta ayeuna jadi bageur. Nah si bapak eta, si ujang eta, si akang eta make jeung daek ka masjid, make jeung dina pangajian da tiang lama tara aya. Mun aya dina dompret aya si eta mah. Ari ayeuna mah da lain si eta. Ayeuna mah weuh buya aya di mana wae ge aya si eta. Tuh. Robah eta sejarah. Robah sejarah. Kata sunter, si goreng robah sejarahnya jadi si hade, yeah. Si tercela jadi si terpuji, sana ngarubah, kurang serangan ngarubah ya. Nah kemari imam ini bawel wae tapi sampai cerai rasa awe dicarekan salah satu dicarekan ayah nama ini senyum gitu iya ayah nama ini somea. Duh, diulah menisok goreng sangka wae, saya tanya ke situ. Ayo nama ini, Masya Allah, lu dicari sekitar kasayan, weee.
karena nyariin kawonan si itu si dihulam urang ge ngariung ngobrolkeun ka gorengan si asih be gitu kan ge ngariung tahu ya hadis Qur'an teh saya sama kitu kitu wiridana teh saya sama kitu nasbe rawe saya sama kitu jadi ditim ka gorengan batu gitu kan. Nah ari ayeuna mah masyaallah dari sahur gendek emang kasayan batu itu pernah karenya beritina lisan eta jelmi cariosan tentang kawanan siapapun itu karenya cariosan tentang kasayan saja Allah itu robah sejarah robah robah sejarah nah, jadi mempengcan parai buru-buru gitu kan gera naon ngarobah naon sejarah gitu kan buru-buru mumpun cantik orang abis mengorakin yeh dia lagi si anu sahana pun manih umur naon ngetabrakan nu gering gitu nu yeda dia oge gitu nah kudu tingali kurang kahirupan tuh dan maut mah teu pandang bulu tuh kolot budak ya sarua we kadatangan ku maut mah Allah eces jelas lamun aya anu ngadeungkeun ya bahwa akhir naon muludan loba muludan geus we loba manakiban manakib Kanjeng Sultan terus manakib sabab kautamana ka manakib kieu da ye jelema bodoh kacida teuingat bodoh kacida ari Kanjeng Sultan teh saha ai Kanjeng Sultan teh eta teh sekeseler sewuputu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulama wali jalmi soleh kan pejuang Islam dai kan mufti Sultan Aulia teh sing emot nah ari ilmu anjeunanana ti saha nya ti Kanjeng Nabi ari karamatna eta teh cahaya ti saha nya ti Kanjeng Nabi ya dawuhan Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh radhiyallahu ta'ala anhu dina kitab nu disusun Imam Ahmad muridna jenenganana kitab teh nyaeta At-Al-Ibris sakabeh kawalian plus jeung karamat-karamat eta teh kabeh kawalianana para wali di muka bumi ieu mun dihijikeun kabeh dihijikeun dikolektifkeun kabeh ibarat selembar rambut cahaya tina cahaya na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kitu maneh bodoh kan maneh bodoh ai manakib Kanjeng Sultan Aulia radhiyallahu ta'ala anhu kumane ayeuna digede-gede muludan dieuweukeun lain kitu manakibna para wali Allah gedekeun ku arayeun muludan leuwih digedekeun kudu kitu eta bener kana eta sih malah ieu arin pendidikan ka umat kudu ngaheulakeun heula ieu umat sinanya ho heula ka Allah ka hiji tah tuluy kaduana keheulaanan ka wali keheulaanan ka ulama keheula nu kadua kudu sinanya ho heula ieu umat ka Kanjeng Nabi Muhammad tah kitu ari pelajaran. Sebab loba keneh umat Islam di zaman urang anu ieu canyahun ka Allah ka Rasul gerek urang teh ojo disuguhan manakib ari kana hak-hak pangeran akhirna teh
ngabaikan karena hak-hak Rasul, ngabaikan aiman nakim digedeikan, salah tuh kena tegera. Yeah. Manakib mungkin digedeikan, mana anak-anak anggerwe jadi jelemaan lu, atina pinuh ku akhlak lu tercela. Tuli nggak goreng-goreng batur, tapi mana nasok mana kiban? Kakang Jung Sultan Aulia mengagungkan mana kiban? Ngantunya hun karena hukum mana halal mana haram. Tunya hun mana ai parentah Allah, mana anu dibenuan ku Allah, kan? Gaya ngagedekan mana kib? Ai salat diabaikan, ngagedekan mana kib? Oporat ditinggal-tinggal ikan kabatur, ngagedekan mana kib? Tulanya ngagoreng-goreng batur, kapung-kapung ulama ku anjing digorengkan, kan? Ayo kebisi terjadi seperti itu. Tah panghulana pendidikan ka umat teh awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bisikon panghulana kewajiban ngadidik umat teh sinanya hulana saha pangeran ka Allah singineng ngadongeng-dongeng pangeran dongengkeun terus pangeran teh kaagunganana sifat-sifatna singineng geus kitu saha. Kaduana adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing mineng muludan. Sok mineng ngadongeng-dongeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jeung Rasul adalah dua pokok anu kudu diheulakeun di kanyahukeunana ku sararea. Sing inget sapa patokan anu disebut iman anu soheh pokona ka Allah ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kacintaan, pengagungan, ketaatan, pangheulana kudu ditancepkeun ka saheula ka Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus kitu beksina nyaho ka para rasul minimal nu 25. Geus kitu sok sina apaleun dongengna para wali tiwit sahabat-sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng ahlul baitna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng kahandapna para tabi'in tabi'in tah kitu mudek tartib mah ngadongeng teh manakiban teh ka atas manakib para sahabat hiji-hiji manakib para tabi'in hiji-hiji manakib para tabi'in tabi'in hiji-hiji tuh. Kanjeng Sultan Aulia aya di mana ieu? Dina kelas sahabat sanes, kelas tabi'in sanes, kelas tabi'in tabi'in sanes di bawahna keneh. Da Kanjeng Sultan Aulia mah madhabna oge bermadhab ka Imam Syafi'i sareng ka Imam Ahmad bin Hambal. Janten ayeuna mah mufti dina madhab Imam Syafi'i sareng dina madhab Imam Ahmad. Jangan hari Imam Syafi'i tapi itu nyanyinya tapi itu atuh aja sentuh jelas sentuh tak gitu tak nah, ayo nanti umat ya iya loba kena ibu baru do ka Nabi mata kudu loba mulu dante kudu minang mulu dante ulah nepi ka mulu dan keelehkan ku acara TV ku acara radio ulah nepi ka muludan teh kaelehkeun ku kagiatan-kagiatan kaheureuyan muludan kaelehkeun ku kaheureuyan ulah kaheureuyan meuni roti gitu kan ari muludan sataun sakali sataun sakali geura tara dibahas kabeh tara eta mah caatril ge kan tara disunakeun-sunakeun acan di urang mah baritara kabe gitu kan paling banter opat atir nangtu amin dahar bener teu etes geus kitu teh deui datangna ge pangpaderina datang pangpaderina teh tuluy kumaha tuluy tuntutan ya eteh mau balik pangheulana pangna cicing pang tukang na oge hayang balik pangheulana meh genah teu kahalangan ku batur. Yeah. Eces. Tah kitu.
Allah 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 Allah. Nuhun api sama. Ya, api ya nu ngayakeun ieu Maulid Nabi nuhun. Sadayana jadi bengras ke pikiran teh. Bengras, bengras, cekas. Walaupun ieu teh loba nu tersinggung. Kada ditersinggung komo awewe mah jadinya. Tersinggung hampura we sing inget teh lain dongeng di alam jelema. Di alam naon cenah? Juri. Dan sok hasud mah saha? Juri ke urang sok hasud mah lain jelema. Jelema mah karaha hasud. Ya, kecuali jelema kasurupanku. Juri. Lebih ke batuk ya. Ah, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tok kuda main sama urang marhaba. Balik rek teh balik. Teh balik ya. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasulanya urang teneun dihandeuleum sieun urang tunda dihanjuang sapu nyere pangkat sipai paturai patepang innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه صلى الله عليه وسلم ليلة مولده صلى الله عليه وسلم آسية ومريم عليهما السلام في نسوة من الحظيرات القدسية وقد هم خطوف ولداته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه يا نبي يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
الصدق والوفاء كلنا معينا ومسعفا وبوينا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه صلى الله عليه وسلم عندك يا الله قبولا وعزا وشرفا اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وعلى الأطهار وأصحاب الأخيار كافر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإصرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة قبول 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 itu moga berhasil ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.